Sunda sawer asli seni Sunda pikeun sulu gambaran siapa diri hirupa daka jong-jongan mawa diri silta iti sakinta make pikiran mah iya pengen kita acan mama kayak pami atos ngombe kita acan ngombe hidung sabar kayak antosan 1000 kicing pepeling jalan pituduh nuduhkeun diri sing eling hahaha lugai di singlan mun hayang selamat diri di dunia urang berang pepejeh mah sing repeh napi taname hidung rahayu ayeuna neme sawer panganten neme bade sawer panganten langkung ti payun panganten istri anu di bulan pangkawin saya kupingkeun parang sejarah kami kapara tamu sadaya amit pada nyelangnya wer nyumponan kapiya ngesian tanari ada cucu galur ikarun kebiasaan bangla dirakit tanding pepelik direkan babaran besar ngedalakan ketinung hati gawarana rasa yang dujeng bapak mati nemu rahayu sangkan menang kamuliaan pinang repejeng kodang keprabena layut keget nikah sono sing tibrak sugama asa niat silih pikanya sili asu sili asi piuru barang dirampi kapamaget ka istrina sing jadi istri nu soleh jumponan tata wanita miara rezeki yang kuasa lingku saling nyendung akhirat ibarat jadi kamu syarat kudu bisa mengatur betul kudu diakui kebaikkan ulah yang menawai waksakan masing balaka panutan kudu diri tak ulahmu rungkul ngaparu taneme neme panganten istri anu diulang kantun panganten pamugetna anu diulang tak acan sasageuna sabar pameget nu tigin janji nyopona lagu ning pria sajati jadi caroge niaran apakah nu wajib karena apa rumah tangga ujang nyai terempangan loba kapaur ikhlaskan tameng dada ikhlaskan tameng dada ngalacur sekarang hati dipilampah kagarwa jemika sono luka rasa luka wasa pacuan
Menggarwa ya lepat na ujang sing rintih rapi ngamburu ridopikeun pamuntangan ridopikeun pamuntangan galipna mulaki rapi pagepan tuh istri mun istri tuh hate layut jadi nak muara tu kasih jangan memperteraliku kabiu rianti anu biasa nu jadi petani asik karena agama emut saban kicsi pula bahwa saban pula manusia kudu ibadah jangan kalau waris jauh sangkan tadi kekasih mah walunya lagunya bendera sama kolesen ya we kurang tutupan muga akibatna salah sakit tuh titipan sepuh mati pejang tuan mandara jadi bukti kesanku lagi kesanempuh hati rapi amunya obangnya bukti namun ayun laparan di payung beasela coba kayaknya mana tambahan dibagi suaranya pulang kali gede pulang di kira-kirangan pisang dan tangan kepulangan kalau saya Ayeuna angutkeun kanulahunan panganten singkengingnya mangga neng panganten apa panganten nah ini harus kena ya sama pengantin nih kanulahunanana sip alhamdulillah urang mah hideuk wargi-wargi hideuk ngabahanan mana rasana Rizky kencring lah ya kencring leueut dua siki sana leueut dua siki ame jadi tanaga pengawas wibawa kawasan